Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tarate hate marati ati. Dibubuhku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejet dina angen nyapukeun riya jeung sumah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak minculak nalatak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiring ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamulan calinci luncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah. Sejahusu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa taala. Guar munggaran nu kelar jadi cimata nyamangsa narata cinta antara hamba manusia. Beber lajar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun janji pasini nu dipatri ku jatuh rami antawis pameget istri nulat nyonto Kangjeng Nabi. Cunuk waktu nyambut catur nyungsi pasini birahi subaya anu tiheula munggaran pakait ati sejasilih pikaheman sangsang badan titip diri dan mugi kauntun tipung laksana peneja ati. Subaya anu tiheula geus moal galider deui siloka kang kalung kembang mangle tawis nanga hiji sagagang kembang kaheman sarang deui kembang kadeudeuh. Ingkang rayi anu sajangambah sagara ngarumah tangga neuleuman leuwi ngalaki rabi. Diabrul-abrul ku dulur, diabring-abring ku kadang wargi, tong jejerih lamun seug meunang kapeurih. Sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwah hamdalah. Dina nyacasna kertas bodas hidep duaan anaking sejang ngotretkeun karetegning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ku kacinta, wanci nu pinuh ku birahi, lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh ieu mata timpuh sakolebatna ingetan lalakon mangsa katukang. Anjeun duaan melesatkeun gondewa kanyaah wirehing rumah tangga deuk dibubuh ku sifat asah asih jeung asuh. Malah mandar rumah tangga hidup duaan sing repeh rapi ulah ripuh komodai lamun ropoh. Para asatid asatidah kori-kori ah mubalik-mubaligo hormaten simkuring guruanen pikeun simkuring. Ais pangampi pupuhu lemur tikawit bapak kades bapak kadus RW RT BPD LB tur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan. Kalayan hempak berbayaksa rekep dengdeng papak sarua moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanci nu kiwari urang ngariung mungpulung di ieu tempat gaduh maksud du dituju boga maksad du diseja nyatana rek pangaosan. Moga-moga pangaosan teh sing hade pangaosna. Moga-moga pangajian sing alus pangajena. Sabab nu ngaran kahirupan teh geuning. Batur teh urang, urang teh batur. Lamun urang hayang dihargaan ku batur, tungtut heula awak urang kudu bisa ngahargaan batur. Lamun urang hayang diajen batur, tanya heula awak urang bisa teu ngajenan batur. Lamun urang hayang dihormat batur, tanya heula awak urang bisa teu ngahormat batur. Lamun ceuk awak encan bisa, maka tong ngarep-ngarep diajen batur da urang ge tara ngajenan batur. Maka geuning nu ngaran hakikat hirup teh lamun urang hayang diajen batur nya urang heula nu kudu ngajenan batur. Naha nanagerhana nyarita kitu sabab rumasa pakades yen kuring teh beda jeung batur. Nu ngaran ustad mah abdi ge apal udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaple. Lol we kuring da mirip jeung ojek online. Tapi ieu teh pelajaran keur ibu, pelajaran keur bapak. Yen geuning kahirupan teh aya dunya, aya akhirat, aya lahir, aya batin. Ari dunya mah kena kuruksak, lahir kena kuruksak, ibal hiji nu moal peunah kuruksak, naon eta eusina batin. Tamatak ngalusan lahir mah babariteuing.
Mun ibu hayang gelis da babari tinggal di bedak, tinggal di lipstik, make blush on. Ternyata nu hese mah amis budi. Da geuning teu saeut, ti bedakna kanol, bibirna beureum, tapi duit leutik mah anger we haseum beungeut. Berarti batin keuna tah. Mata ternyata ngahargaan jelema teh ulah karena lahiriah. Tapi hargaan mah karena batiniah. Ulah ngahargaan jelema pedah jago pidato. Tapi hargaan mah jalma nu alus dina contoh. Maka hakikat nu ngaran hirup teh geuninganan aya dina contoh prilaku urang. Sedengkeun nu ngaran manusa kabeh ge sarua, ibu jalma kuring jalma, ngaran-ngaran jelema mah sarua apa? Bener salah oso, daek kedul oso, hade goreng ge heu oso. Nanagerhana osok bener keur ngeureuyeuh. Osok salah ku perkiraan mah mineng. Palbah mana kuring mineng salahna. Lamun ceramah teh ibu lain di dieu wungkul. Mun nyaritakeun tahajud teh da popolotot atuh. Tahajud, tahajud gerayu toong ka lembur Sim Kuring ngaranna Lembur Logawa, kecamatan-kecamatan Cimaung, tatangga pakades pisan di Banyaran. Nu ngomongkeun tahajud di dieu teh jujur we unggal peuting ge hees. Lamun nerangkeun sodakoh bati era. Innamal sodakota lil fukoro, sarodako, sarodako. Yan sodakote hiji mager rizki nuges aya, dua ngulem rizki nucan aya, tongkeeng sangsara, lantaran sodako. Heuh, jamaah teh ngagugu, masjid kasumbang, yatim kabere, pakir miskin katulungan, dakuring ma anu ngomongna, lah, boro-boro isuk peting ieu ge kuring lain sodako, naon atuh ngajamret ladang sodako. Nah, Bandungan bisi ibu hayang bukti, beres ieu ceramah, nu hajat bakal ngajingjing dus ongkoh, amplop ongkoh. Naon eta cinta bapak hajat, nya cenah ieu mah sodakohna, heudeuk ditampa, jamret teh geuwat da butuh. Matak era parada, nyaritakeun bener lamun diri acan bener. Era parada lamun nyaritakeun diri dalil, tapi hirup can untup jeung dalil. Matak ah, kuring merek didengi, pe. Deuk henteu ge mangsa bodoh. Elmu deuk ditampa ku ibu bapa silahkan. Dina henteuna ge moal amek da boro-boro mah elmu kuring ditampa ku ibu. Ku awak kuring ge sakapeung ditolak elmu. Da meureun bapa ge sanasib jeung kuring. Arapa apan kabeh ge elmu tahajud geuning unggal peuting hees wae. Nya boro-boro mah ditapelkeun ka batur ku awak urang ge geus ditolak. Arapal elmu sedekah tapi naha pakeun miskin diantep wae. Kabeh ge arapal jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea geuning sakapeung sok burger wae. Kabeh ge arapal nu ngaran ibu-ibu teh kudu hormat ka salaki tapi duit leutik sok nenyakar wae. Berarti lamun kitu boro-boro elmu urang ditampa batur, hampura ditarima ku awak sorangan ge can tentu bisa. Al ilmu nur, ari ilmu teh taroskeun ka pun bapa, name ngadongeng ngawangkong. Al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Berarti lamun urang geus boga ilmu, berarti kudu bisa ngoncoran hirup sorangan. Kadar eta batur nurutan pek henteu ge kajeun. Teu kudu nungtut batur. Maka hakikat al ilmu nur, ilmu teh cahaya, ternyata ilmu teh jadi oncor kahirupan eukeur awak urang. Tah urang mah boga ilmu mangan anger hirup teh poek jeung poek. Kunaon atuh poek? Tah eta lampu teh caang. Lampu caang lamun ditempo ku panon nu beuntah. Tapi lampu bakal poek lamun ditempo ku panon bari peureum. Kunaon atuh urang poek dina ilmu? Hate sok peureum ku kaalusan batur sahingga batur alus teh kala karujit. Aduh, heulur. Keul atuh da. Tah lampu teh caang mun ditempo ku panon anu beunta. Lamun hayang lampu poek, peureum sok ibu da moal teu katempo atuh. Naon maksudna eta beunta jeung peureum? Mata batin. Lamun jelema mata batinna beunta, maka bakal bisa lalajo ka alusan batur. Tapi lamun jelema peureum mata batinna moal bisa lalajo ka alusan batur nu aya ge geuleuh rujit cua ku ka alusan batur. Bijil panyakit hasud, panas. Batur nyeun gedong, panas tiris. Batur muli sawah, ratug angen. Batur muli mobil, ka rumah sakit. Batur muli motor, modar. Berarti jelema anu hasud, jelema anu panasan, sarua jeung nyiksa awakna sorangan.
Naraka teh geuning lain engke-engke teuing di akhirat. Di dunya geus dijarieun. Kunaon eta? Ku panas baranan, ku milik jeung harta batur. Well, tah. Hirup mah lah, hirup mah. Lamun aya Pak Kades digogoreng ye. Saalus-alusna program Kades, hareupeun nu ngewa mah tetep rujit Pak Kades. Saalus-alusna program RT, hareupeun nu ijin mah keukeuh. Yeh, RT kitu eueuh kabelul. Tong kasigeug. Lamun aya Bapak Ustad di dieu dihina, diledek, dicaci, tong kasigeung. Naon eta mah jeung tong kasigeung? Hareupeun jelema nu ngewa. Matak lamun ibu hayang apal alusna ibu, geratanya salaki ibu. Sabab salaki anu resepeun ka ibu. Lamun ibu hayang apal goreng patutna ibu, gerateangan musuh tuluy tanya. Insya Allah ibu teh jiga jurik jarian. Sabab hareupeun musuh. Matak Islam datang teh ternyata kudu ditampa lain ku awak, tapi Islam datang teh tarima ku kaweningan galih tanpa pamrih, celik putih celak terang gumantung hate anu bersih. Islam bakal ditampa lamun ku hate bersih, Islam bakal ditolak lamun hate na kotor. Lamun Pak Kades aya nu ngomongkeun saha eta nu hayang jadi kades. Lamun tukang son isuk bakal digogoreng ku saha eta? Ya ku nu teu nabeuh lah. Lamun lamun Bapak Ustad di dieu aya nu ngagogoreng saha eta nu hayang jadi posisi ustad. Ah, da ceuk urang mah enteng. Mun aya nu amek ka Pak Ustad nu aya di tempat ieu, Pak Ustad, mikeun hayang nyaho dua poe geung. Pak Kades, yeh, Kades teu eucreug. Bikin jeng cap-capna Pak Kades, kok bisi mana hayang, samiu mecakan, bengek, taulah dikira. Nah, setiap Allah milih jelema, maka Allah geus nyiapkan mental eta jelema. Jadi, setiap Allah milih eta manusia, maka ku Allah geus disiapkan jeng mentalna Pak. Matak jelema nu ngagenggerekeun urang, jelema nu hayang juga urang, kade bisi teu kamentalan, stres lur. Bener? Kamari geuning ibu diolo ku duit 150. Tuluy beas 2 kilo. Minyak seperapat. Nahanana gerahana apal, apa nitipna di urang. Malahan can dibagikeun eta teh. Heu jadi si eta, henteu. Nama geujeung teu jadi, rakyat ayeuna cerdas. Bantuanana dicokot aya nyoblos poho deui, nolol si Komeng nu jadi eta teh. Nya keprok da rumasa. Ayeuna teh keur aya di Cisarua. Kahanap make kolor partai. Kaluhur make baju baligo. Kikituan Pak, coblos, coblos. Ngurilingan rumah sakit jiwa. Coblos, coblos. Aya abdi ngaliwat di asa karunya. Alah cing teman kening urang ge boga dosa. Naha nitipna di abdi pisan. Ah, keur nyuparkeun dosa deuk miluan coblos-coblosan. Cicing di tukang coblos, coblos. Da hampir dikerewet ku dokter disuntik duaan. Cing teh abdi mah waras. Nah tuh cenah memiluan coblos-coblosan. Heuh cing nyuparkeun dosa. Nu jadi pertanyaan, kunaon si eta stres? Hayang. Bener tuh. Kunaon make jeung stres? Melaan ka hayang. Sedengkeun Allah mah jujur. Allah mah takdirna itu teu bisa dihayang-hayang, teu bisa dimungbung. Atau cek urang mah nya Pak Kades ari hayang jadi kades mah nyalon di Banjaran. Make jeung jauh-jauh di dieu. Ternyata geuning di Banjaran teu nyalon make peleteng ka dieu. Nana gerhana, atau enggak sih ngomong mah di logawa di lemur kuring, tekudu ingki ka dieu deuk nana haon ka capek-capek. Kunaon ta jawabanna? Ku takdir. Matak jelema nu sadar kana takdir batur takdir urang, moal aya hasud, moal aya benci, moal aya ngewa, moal aya geuleuh, tarimakeun kana takdirna masih asli. Aing ngaran-ngaran ku takdir mah ibu. Sok lalajoan awak kuring aya teh merek di ustade. Sok kada moal ngadat sok. Aya teh ibu lalajo kuring merek di ustade. Abdi geus nyaho. Eueuh. Atuh hayang jadi mubalig, henteu. Teu hayang. Atuh nahabat jadi mubalig, serenkeun ka Allah takdirna. Dalamun kuring hayang umur geus masang pamplet di sajajalan,
undang saya meureun moal teh kitunya diskon 50% puguh dari meuli sapatu teh harayang gigituan. Tapi ternyata Pak dibawa ku takdir, ya Allah, gening hirup teh ibarat wayang. Si cepot keur diigelkeun ku Bapak Asep Sunan Arsunar ya jadi raja, maka jerempereng jadi raja, beres ngawayang dilelepkeun kana peti. Pak Kades keur diigelkeun jadi kades, tilu periode moal aya nu mampu ngahalangan, tapi suatu saat dieureunkeun ku Allah pensiun ngaranana. Nya, Bu. Matak hirup mah naon make jeung kudu sombong geresa pikir. Kabehanana geus aya nu ngatur, setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Ya mungkin tahun ieu viral karena nagrahana, saha nu apa engke mah bapak nu viral. Ngan ulah viral ku beger ya kade. Hirup mah kitu geuning. Matak paingan atuh kolot baheula sakola teu pati luhur. Nya Bandungan ku bapak. Kolot baheula mah sakola teu pati luhur. Tapi naha elmu nasareukeut? Ayeuna sakola luhur tapi naha elmu teu seukeut-seukeut? Aya naon tadi dinya Pak? Urang Bandungan sakola kolot baheula teu luhur tapi elmu nasareukeut. Ternyata dirina masrahkeun salbeulegeunjeurna ka Allah Taala. Ari urang mah sakola luhur, ari awak boga kahayang wae atuh da. Nu jadi RT cita-cita hayang jadi kades, maka teu saeutik RT tapi sok kades. Nu jadi kades aya cita-cita hayang jadi camat, matak teu saeutik kades tapi prakatang-prakatang teh jiga camat. Naha teu sadar kana takdirna RT maneh teh. Matak hampura da kuring geus sadar. Abdi mah jalmi biasa, calana-calana biasa, baju-baju biasa, ngomong ge ngomong biasa. Naha sabab kuring sadar yen kuring manusia biasa lain manusia luar biasa. Well. Naha menang pangkat RT make baju camat? Menang Ibu ngan disebut ge camat kajajaden. Deuk ngantor-ngantor ka mana? Deuk nanda tangan naon? Apan acukna ieu Pak Camat? Heueuh, da lain butuh ku bajuna. Urusan KTP mah butuh ku kokodna. Bener, Pak? Matak nungaran hakikat hirup hampura, mending balik karena takdir masing-masing. Teu kudu nempo takdir batur, teu kudu nempo majuna batur, teu kudu nempo ka hebatan batur, teu kudu nempo kana kabeungharan batur. Bisi muncul sirik pidik jail kan yaya istren panastren dudupak jeung rumpak nu disebut hasud teh. Ngaran-ngaran jelema geus kakeunaan ku hasud, hampura akal jadi leungit. Hate pinuh ku kabenci. Lamun aya jelema goreng saeutik hayang digegedekeun, kunaon eta? Ku panyakit hasud. Sedengkeun bapak boga salah, abdi boga salah, lamun ku Allah dibongkar kasalahan masing-masing, cantang tuh bapak jadi dihormat batur. Aduh. Nana gerhana ayeuna disebut al-mukarram da muringkak bulu punuk atuh. Al-mukarram, nana gerhana, juk inget tadi salat subuh kabeurangan. Duh, cing teh eta al-mukarram. Al-mukarram, nana gerhana, juk inget aya nu ngeclok tara dibere. Meureun ngaran al-mukarram teh kudu nyekrup jeung akhlakna. Heeh nya. Pan al-mukarram teh yang mulia, nu mulia mah nu mere lain nu dibere. Jadi al-mukarram di dieu mah saha? Nu hajat. Naha? Apa nu mere lain nu dibere? Apan ayeuna teh nu hajat teh bakal mere. Nuhun bapak hajat. Berarti al-mukarram mah bapak hajat. Alus kene nu mere katimbang nu dibere. Ayeuna nagerhana nu mere nu dibere. Saha nu merena? Tah, balikeun atuh al-mukarram teh bapa haja. Aye jeung nu haja teh atos cenah ka ujang embung ah. Embung aye kudu mere. Gerasa sok teh leumah. Al-mukarram teh nu mere lain nu dibere. Al-mukarram teh nu kumaha? Anu geus leungit jiwana nu dihadirkeun adalah pangeranna. Inilah al-mukarram, Pak. Al-mukarram teh leungit dirina nu aya teh Allahna. Dihina batur, dicaci batur, dipitnah batur, leungit nafsuna asak hampura. Ari asak hampura teh pan sifat Allah, Al-Ghafar, Maha Pengampun, nya.
Berarti urang teh geus eueuh geuleuh ruji cua ngewa kanu ngahina ka urangkeun, kanu mitah ka urang pek bae, kanu nuding ka urang silahkan, nu ijin nu rujit mangga teh teuing. Al-Ghofar nanclep dina dadana, Allah Maha Pengampun kana dosa urang, maka umat nage atuh kudu bisa ngahampura ka jelema nu dolim ka awak urang. Well ta. Heuh hese eta teh. Anger we. Tah di dieu saha cing anu tos kitu? Bapak kades. Arek dibuktikeun ulah kasigung. Ari basa bapak-bapak kades nyalon anu hadir di dieu nyoblos kabeh ka pak kades. Cirian pak kades henteu. Matak engke dimaruti lahu coret. BLT coret. Geuning pak kades henteu. Sabab pak kades sadar kuring jadi kades teh lantaran dicoblos rakyat, maka nu nyoblos jeung nu teu nyoblos kuring geus jadi mah tetep bagian daripada desa kuring. Ta eta nu dimaksud ku kuring. Heeh well. Jadi Ustad geus sarua lur maruk teu cape ripuh. Nu geuleuheun anger kudu dioncoran. Nu ngewaeun anger kudu dioncoran, nu rujiteun anger kudu dioncoran, nu resepeun ge anger kudu dioncoran. Mata pribadi jalma anu geus kubatur disebut ustad, hampura geus moal bisa melaan dirina, iwal tinu bakal mela adalah Allahna. Innallaha ma'ana. Saestuna Allah teh babarengan jeung urang, karaos teh Allah babarengan jeung ibu. Blah. Asa kurang percaya. Innallaha ma'ana, saestuna Allah teh babarengan jeung awak urang, karaos teh. Lamun teu hayang karasa sok urang Bandungan Asmaul Husna, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Kudus, Ya Salam, Ya Mukmin, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabar, Ya Mutakabir, Ya Khaliq, Ya Bari, Ya Musawwir, Ya Ghafar, Ya Qahar, Ya Wahab, Ya Rojak, Ya Fatah, Ya Alim, Ya Qabir, nepi ka terakhir Ya Sabur. Buktikeun atuh Ya Rahman, Ya Rahim, Allah teh Maha Pengasih, Allah teh Maha Penyayang. Berarti urang teh kudu ngawujud, ngawujud sifat Allah na awak urang, nyaahan, asihan, dedehan. Lol isuk budak tatangga, dagang comro, nongtot leho, meuli moal. Ceuk urang oge. Bari kalakuan urang mah leuwih ti leho geuleuhna teh, Pak. Leuwih ti leho, leho ona mah bisa dicempal, bisa dipiceun, bersih deui. Kalakuan urang mah hese nyempalna, haben teh deudeuyeun geus nyaho geuleuh, haben teh digawe. Bener lur. Tah, kitu salah ladar geuning. Ya Rahman, Ya Rahim, Maha Welas, Maha Asih. Wujudkeun awak ibu. Yen Allah teh Maha Rahman jeung Maha Rahim, artina manusa kudu boga sifat nyaahan, asihan, dedehan. Tempo keleng nasi miskin, kirim ku beas. Tempo budak yatim teu sakola, biayaan sakolana. Tempo tatangga bisi tebugan imah, pangnyeunkeun imahna. Tempo bisi batur ngedeuk ngeclok duit, bere eclokeunana. Di dieu terjadi parohman jeung rohimna awak urang. Kakara innallaha ma'ana, saestuna Allah babarengan jeung urang. Kunaon? Ku sifat Allah aya na awak urang. Ari imah panasanes kitu rubina mah. Sanes rubina mah. Kang kontet, nabeh, teu dibayar, na Facebook rabeng. Teu kira-kira teu geblek modal, montong nabeh aing. Eueuh, Rahman Rahim teh tah. Tah, anu uji atuh nanagerhana, cobaan. Ulem deui isuk ku pak kades nya. Tong dibayar, datang moal. Tah, eta teh suudon. Wah, kacau. Ieu teh ceramah teh eusina teh hate. Nah, ibu geus suudon kitu. Lamun nanagerhana diulem deui ku pak kades dina acara Agustusan, tong dibayar, tong diongkosan, tong disuguhan, kira-kira cek ibu datang moal. Si teuas hate sugan cek ibu teh hampura jenenana si teh lain teuas teu sing hate eta beungeut maneh beungeut pi duit. Tuh, berarti sifat Allah teh can ngawujud dina awak kuring. Mata bahasa Quran teh nyurupkeun, tumerepkeun, tumerapkeun, tuh. Surupkeun dina dirina, larapkeun dina kahirupanana, terapkeun dina hatena. Sahingga dihina, dicaci, dimaki, diledek, dipitnah. Ceuk hate, untung.
Namak jeung untung urang boga dosa anu bisa jadi dosa eta teu kapupus ku salat, teu ku zakat, teu ku saum, ku ibadah haji. Bisa jadi Allah mau ninga mupus dosana urang ku cara diledek batur. Matak esok jika ning geto aya nu ngahina ka ibu tepungan. Nuhun euceu sing nepi ka jeding. Bisa teu nepi ka dinya hirup? Teuing nya. Teuing, Pak. Jika na hirup urang mah poek jika na ku ilmu teh anger we oncor teh ditiup wae atuh. Bisa jadi awak ibu teh boga dosa anu Allah mau ninga keur mupusna iwati ku dihina batur, ku lelek batur, ku dicaci batur. Padahal ibu dihina, diledek, dicaci, dimaki, tong nyiwit mun mung diciwit, tong ngahina mun mung dihina, tong nyaci mun mung dicaci, tong nuding mun mung dituding. Naha ngadon pipaseaeun lur? Banungan tina buah buruk. Buah buruk teu kudu dipetik. Buah buruk tegur di ala, buah buruk tegur di taekan, kacape-cape tanaga. Tong dilawan, buah buruk mah rag-rag sorangan. Ibu dihina, dicaci, dimaki, tong dilawan, ngkege jempe sorangan. Bener. Cek ibu tegening cena, urang mah dihina batur teureun-eureun, tenang, tenang. Ngke ku aloh diureun geunana, ku naon, ku dibere nyeri huntu. Eureun ngomong geunana. Piraku Allah kudu bertindak nepi ka dinya atuh. Heuh geuning si itu mah cenah geus nyeri huntu ge teu eureun wae ngomongkeun urang engke geus modar. Eureun si eta. Daripada hirup lawanan keurna nahaon. Karipuh-ripuh matak orang Sunda geus pinter tibaretona. Hana caraka data sawala paja jayanga maga batanga. Hana aya caraka utusan data pasea sawala nyawalakeun perkara anu teu puguh. Pajajayanga dua nana pada kuat, maga batanga ngababatang dua nana. Matak cek ilmu kolot, nu menang di bangkol, nu eleh ngarengkol, nu menang mah nu ngelehan. Dah, well, ilmu kolot teh. Hana caraka, data sawala, pajajayanga, maga batanga. Bisi di dia ayah barudak pemuda diajak gelut ku batur tong di ladenan. Urang menang dibangkol ku bapak polisi jeung ku bapak TNI batur eleh ngarengkol geuning jebleh di penjara mah cing teh kunaon mah jeung ceuri lain seseurian euy cenah kaduhung lain tiba reta kaduhung mah matak nu ngaran hirup mah tong lawana hana caraka data sawala pajajayanga maga batang deuk naon heueuh nya. Anapun alam kahirupan setiap manusia tuh tempo daun. Daun teu bisa munian dunya, tapi daun napal kana panon ibu, dunya moal katempo. Nalika jelema bersih hatena, bakal bisa lalajo ka alusan batur, tapi lamun jelema kotor hatena, cadu kudu bisa nempo ka alusan batur. Kunaon eta? Katutupan eusi hatena ku sirik, ku panas, ku geuleuh, ku cua, ku ngewa. Sabenerna urang geus lumpat, manehna eukeur ngoronang, eta teh gegerwan. Cing atuh euy temuan urang hayang lumpat juga maneh. Kitu. Mata cek para ulama mumun aya nu kitu, usapan babatokna. Sing sabar, sing kuat kitu ya. Tong dilawan ku amarah, Pak Kades. Da ngadon saruana. Tah, maka lalakon kahirupan setiap manusia, rizki bakal nyamperkeun, ilmu bakal nyamperkeun, bahagia bakal nyamperkeun. Kunaon cing? Ku wadah nu alus. Naon eta wadahna? Eusina hate. Jelema bodoh geureuhan ka batur, moal pinter-pinter, Pak. Naha Allah mah uninga bodoh wae kitu patut komo pinter, moal teu ngalayak batur. Heueuh lur. Hirup teu maju wae geus sombong. Teu maju hirup teh tapi adiguna. Nyieun imah bea 14 juta, bebeja ka batur 50. Teuing ah. Hajat bea 70, bebeja ka batur 150. Dek naon kikituan nya gedebul nya rahul. Kuring yakin moal bisa hirup maju, Pak. Naha munur wae sombong komo maju bakal cilaka ku kamajuanana. Keur sangsara wae tudang tuding komo geus beunghar. Sangsara hirup batur nyeun gedeg, yeh meunang nyegik. Batur alus usaha, neuyeul. Sangsara wae goreng hate kitu komo lamun beunghar, moal teu adigung, Pak.
Jadi Allah geus maha uninga kana hate jelema, paingan teu dititipan harta. Naha inggis ku bisi rempan ku bua, geus beunghar ngadon cilaka ku hartana. Naha sangsara wae geus cilaka? Ka harta surgina. Pak Kades jadi Bapak TNI janten, Pak RT jadi, Pak RW jadi, Pak Kadus jadi. Ibu tong loba pertanyaan. Aya naon sebenarnya? Aya pagawean aranjeunanana cukup Allah nu uninga manusia moal apaleun mangga taros. Sok bisa teu percaya toh. Da Pak Kades teh dihina pernah, dipitnah pernah, dituding pernah, diledek pernah. Tanya. Setiap ujian lamun lolos gera tagih ka Allah hayang naon. Paingan urang teu jadi nanaon nya. Da urang mah diuji ku Allah teh ngalawan wae atuh. Komo nuding Allah teh meuni kieu-kieu teuing kitu. Tak ieu hajat. Lamun melaan teuing ka hayang ngehuleng dua poe ge. Asli. Burang dangdut. Beuting bajidor. Dua poe wayang golek. Joget anu hajat, joget biasa. Nah, dua poe jebleh. Juk ceurik di masjid. Ai abdi rek salat asar hareu teh. Cing teh kunaon, Mbah? Ceurik kamari mah joget. Kieu cenah takdir. Cing teh takdir naon? Kubar hajat gede hutang, cekuring lebo ka hayang. Mata lamun hirup tong sok ngukur baju batur. Ukur baju urang. Pantes jeung teuna, pas jeung teuna. Nanaonan mah geus ngukur baju batur. Sabab baju batur moal pernah bisa dipake ku urang. Heeh, Ibu. Atuh naha? Nana gerhana beda jeung batur? Da teu beda, henteu. Abdi manusia, bapa manusia, sarua? Sarua. Kuring Indonesia, bapa Indonesia, sami? Sami. Kuring Sunda, bapa Sunda, nyaan? Nyaan. Ieu ceramah teh teu ku Arab. Dalamun ku Arab mah kuring yakin Ibu Jangar abdi lieur. Abdi teh lain urang Inggris, lain urang Amerika. Matak bahasa ge bahasa Sunda, teu ku Inggris. Geura sok cobian in the name of Allah the merciful the compassionate. Ngartos Ibu? Nya boro-boro Ibu urang ge meunang ngapalkeun ti magrib bae. Tapi kuring membawakan ku bahasa urang, bahasa daerah, nyatana bahasa Sunda. Naha? Sabab urang mah budayana budaya Sunda. Ah, engke deui mah cenah ganti ku budaya Arab, moal bisa. Di Arab ngong adan langsung komat. Jelema geus ngawaleud di masjid, cobian di dieu ngong adan langsung komat. Nu adan eta, komat eta, makmum eta, ngadoa eta, wiridan eta, balik nu kukulunu geus si eta. Mata lahir metodologi para ulama baheura para wali disebut nadoman. Bahasa sunana pupujian. Teu geuning di masjid bari mikna paparepetan ini prepet prepet. Bari pupujian teh ditiup heula. Celengkeung geuningan setengah genep teh eling eling umat muslimin muslimat. Hayu urang berjalas eueuh. Mak sholat subuh akhirnya setengah genep maghrib terjadi di mana eta hanya di Indonesia itu mungkin terjadi di Arab pak naha ngolo sabab di urang masjid gede tapi ngesian hese di olo kupu pujian sehingga cek anu teu datang teh oh canger oi lumayan limaan nyeta cena ayah nutara tara pupujian anu tara pek tuluikeun dina tarana tong saban geureuh kanu osok anu osok tong kagoda ku nutara nyeun masjid teh butuh eusi lain kudu papasean pupujian jeung henteu bener lur keukeuh cenah bapa mah anger teu asup kana akal hayang jiga Arab moal bisa di Arab taraweh nepi ka jam 3 subuh jelema daek nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, An-Naba, 30 juz sapeuting tamat, nepi ka jam 3 beres, Pak. Cobian di dieu. Taraweh nepi ka jam 3 subuh. Nu pangheulana kabur kades. Nu pangheulana kabur TNI eta. Nya ge ahli perang. Ayeuna palebah taraweh jam 3 subuh nya Pak TNI teu sudi we.
Geuning di Arab sarang ngupeun, di Arab jelema ibadah geus disiplin, di Indonesia ibadah hampura. Bere nepi jam 3 subuh, insyaallah masjid teh isukna teh parongpong kosong. Nu aya ge jijingkrungan nyeri cokor. Pelebah ditanya, "Mangna teu ka masjid?" Rada gelo imamna, imam dicarekan. Urumuy teh pan. Nu ngaimamna teh jeger make tato ongkoh. Kumaha cek jeger? Hiling ku dewek ceur lah. Dekul jeger ngaimaman. Nu dibaca teh al-ikhlas suhaben. Kata gehayang berdekat ke opat Anas kan poho deui make jeung ngareret heula ka tukang pan ka makmum wios kul hudeui eta ceuk makmum lajeng meuseuna lah jam 8 angeus taraweh digabruk eta jeger tuh sangka maneh ngimaman keren keren pelebah mana tereh inilah Indonesia mata urang moal mungkin bisa mawa Islam budayana budaya Arab moal bisa. Tah paingan eta teh urang teh budaya teh geus rada coplok. Kolot baheula dadang Idul Fitri ngeregan rantang, eusian kadaharan, tuliskeun dulurna, nyai anterkeun ka dulur maneh. Ngarah naon eta da lain butuh rantang-rantang teuing, lain butuh deungeun sangu, butuh duduluran kuat, matak baheula mah keur aya rantangna Idul Fitri, dulur adalah dulur, batur adalah batur. Leungit eta rasakeun ayeuna, dulur asa batur, batur asa dulur. Lamun dulur beunghar kakara pada ngaku. Lamun dulur jadi kades jeung kiwe eta teh wargi abdi. Nah, pelebah dulur teh jadi naon-naon nepi ka di jalan geus jiga nu era. Rag-rag. Baheula keur can aya BLT Bandungan ku pakades. Urang Jomseh. Dur di jalan kabeh jelema Jomseh. Poe ayeuna punten pakades. Urang Jomseh. Kumaha ceuk rakyat pek we nu meunang BLT wungkul. Leungit budayana. Heeuhnya. Bener tuh. Ay bener ona mana tuh sok we. Situ percaya. Teuing enggak da ngomong teh asa nyata pisan. Kitu teh bakal. Komo nu beunghar teh aduh baheula mah nya. Lamun geus pepelakan tuluy panen make jeung aya silih raosa. Tara pernah kiai nerangkeun zakat, tara pernah nerangkeun sedekah tapi zakat jeung sedekah unggal taun. Nah, ari ayeuna zakat ditalalar dalilna teh, tapi zakatna irahanya euy. Heeh ya. Lamun kolot baheula urang can deuk hajat butuh cau. Kumaha ceuk itu? Ngala weh. Tangke urang bakal butuh alpukat. Da teu goreng. Cobian ieu bapa hajat tuar cau batur. Moal teh anak bangsatna teh. Berarti dina otak teh aya nu geus lain duduluran tapi komersil, Bang. Larasnya. Tuh. Mata hakikat nu ngaran hirup moal bisa urang sarupa jeung Arab teh moal bisa. Nya mata wayahna we di Indonesia mah metode ceramah ge Pak, mun di Arab nerangkeun neraka jelema ceurik, nerangkeun surga jelema kabita, cobian di urang nerangkeun neraka surga, mantok jelema. Hapeun neraka kitu. Hese nyeungareupan umat zaman kiwari. Nah bet kitu. Heueuh panu tadi wadahna masih keneh omeane. Mata kolot baheula nyimpen agama teh lewat budaya. Mana bukti neng pangantenan kolot baheula mah tara nabeuh ustad tara. Kiai tara demeureun eueuh. Cukup we geuning baheula mah ku ngeuyeuk seureuh leres Pak. Ngeuyeuk seureuh. Samak geuning ditumpakan kuduaan didiukan lain tumpak atuh kana samak pamuni. Didiukan kuduaan belah dieu panganten lalaki belah katuhu belah kenca panganten awewe naon eta katuhu jeung kenca katuhu teh gede tanaga tah kenca mah bagian tina menta tanaga saha kenca pamajikan saha katuhu salaki maka salaki mah kudu wobog kudu daweg dina ekonomi naha aya nu namprak unggal poe mangkontet nu ripuhna nu jadi MC na wangsul ti dieu pan istrina meunang teh. Matak iwal urang moal nemprak macan boga. Tuh. Bapak macul ti hotat, lu atleet kesa ngoprot, menang 50.000 saha nu namprak Pak? Nya ceuk urang oge. Bayaran teu. Eta ku ngeunah nyebut bayaran. Tapi da geus rumah tangga teh emang kitu Pak, lalaki usahana, pamajikan bagian ngajamretna. Asa atoh. Matak balik tidak teh kieu tuluy nya.
duit lo ti kakare beng mehikana naon. Akhirnya teh mau teh dicirian jadi teu bisa kieu kieu haben. So, kurang lalakon. Katuhu lalaki teh pamajikan adalah kenca. Macul nu gede tanaga katuhu. Nu narima duit katuhu. Init ka jam, init ka tempat jam nu mikeun duit katuhu nu make. Aya kungonah kaum ieu. Paul. Heu aya ku geunah jadi kaum ibu nu ripuh salaki, nu kieu pamajikan. Matak lamun dipikir ku nafsu, Pak, boga pamajikan teh ada rugi atuh. Bapak TNI gajihna serenkeun ka pamajikan. Nyapanya. Lamun geus gajian tanggal hiji depan kitu we, siap komandan 86 kitu we teh haben. Beda mun ustad juga ceramah. Ditanya nanti kapan AA atau Abi, Abi, terus di mana nomer? Pada lorong, kengeng itu. Begitu eh sarua tuh. Tapi dages jadi sunah alam nak itu atuh. Lalaki teh geuning pamimpin, maka pamajikan teh nu dipimpin, maka ngaran pamimpin kudu wawuh karena perkara beuteung nu dipimpin. Lamun nu dipimpinna lapar, maka pamimpin panggeulana kudu lapar. Lamun anu dipimpinna bingung, maka pamimpinna kudu milan bingung sahingga hadirna pamimpin teh keur mereskeun kabingung anu dipimpin. Bener. Matak wayahna pakades ta ayeuna lamun ieu nu hajat masian tuang antep rakyat heula. Ta pakades engke geus pepelengkingan ka harang. Nu mimpin lain kudu. Lamun palebah perang ta pakades pangharupna. Hiling bisa aya musuh mau ngamuk ka jemata ku aing ta rakyat bubar, Pak. Matak ternyata jadi pamimpin teh ripuh. Ya bu, korban perasaan tak ibu tak. Peting-peting durek ngalahirkun, ke kades ngegedor. Pamajikan sana pak kades rekam sakit, awa mobil. Awa setir. Awa nanyetiran, ku kades disetiran. Gerasa pikir, ngiram ku salaki, nuriwe kades. Hei, mau dipikir nepi kadinya, heeh dah. Kena biasa, dah abis biasa, ayah kesangan. Mun dipikir, matak ibu teh kudunya ah ya. Matak patokan rumah tangga teh katuhu adalah lalaki, kenca adalah pamajikan. Nu leuwih gede tanaga adalah katuhu, anu hengker tanaga adalah pamajikan. Matak ibu mah lamun nyarita tong luhureun salaki ngomong teh. Lain mah loba salaki nu keungku pamajikan eta luhur teuing ngomongna, "Manya gaji sakieu, weh." Nggak usah jadi si Iting dari itu ah. Pantarik, sorana si Iting. Nya. Dihana pemajikan mau nyarita kasalah kita ulah luhur-luhur teuing. Wah ini mati mana hula bio. Biasa lagi balik jam 10, ya jam 11. Nyebor mah, nyebor. Bleh. Nyebor sawah, nyebor anak. Yey. Nya capek, nya lungse, nya ripuh, nya tunuh, nya geus nyebor, nya ripuh. Dibisani ku pamajikan. Keheul bapak, keheul. Diomongkeun piomongeun, teu diomongkeun peot awak. Matak tempo geus rumah tangga paingan salaki meotan. Ngegenggem teteh ngebatin. Tapi ibu-ibu kuat bayuh yuh kieu. Naha, dari mulai nih piomongan jebol deh kan jadi hadapun sasaha. Heuhnya. Keun bae pak, tulang rusuk gitu. Kena jang sing kuat tulang rusuk. Atunya ya tak cenah pamajikan mang bener pisan si ceramah tetap bawelna biak ti karep kudu bersyukur pak. Nah teu kedah meuli radio, teu kedah meuli TV, tinggal teweo, tewemem, anggap we radio butut keur ngadongeng si rawing lah. Nah aya untung dibere pamajikan nu bawel, coba dibere pamajikan nu pego, bingung pak. Mata wilujeng nu barawel, lajengkeun prestasi teteh. Ngan salakin aku udah kuat. Sadil atuh dah. Tuh. Aya liuran. Tuh. Ngayak seru. Lain ku ustad bahwa lama dibuka nanti. Ku budaya. Berang-berang. Sawer panganten. Nya.
Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Deng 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 deng. Cijin tuh ngajak sendiri hehe. Bismillah damel wiwitan nyebat asma ning pangeran. Ari ibu wura-wura teh kasaha itu maksudna? Hidup tina kanan bagja ayeuna ngarumah tangga. Jati diri anu pasti bagja bagja. Asep mimiti diwuruk dangukeun ku dua cepil simpen di manah nu jembar. Ayeuna mah beda deui jaman hidup lalagasan teu aya anu meureudi. Oh well. Pan saking ku atuh inung bapa teh nyokot geuning beas jeung es bonbon. Wur awur tah di dieu maknana rumah tangga. Lalaki teh tugasna ngawur ka saha? Ka pamajikan, ngawur lahir ku dunya, ngawur batin ku agama. Maka perlu nungaran lalaki mah wewog ekonomina alusna agamana, sabab pamajikan bakal jadi saksi kalakuan salakina. Well. Tugas lalaki teh ngawur. Ngawur lahir kudunya, imah pageuh, baju weuteuh, dahar seubeuh. Jongjon ibu. Hayang dangda, hayang gelis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan. Heeh. Eta bab ibu bapak-bapak bari ingat ka bapak-bapak, kadenge, cenah kadenge. Hayang gelis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan. Mah geura nyangu tah beasna. Mah gera masak, tah pasakeunana. Mah gera kulem, tah sepre kasurna. Mah cicing di imah, yeuh imahna. Mah gera ka pasar, tah duitna. Mah gera renceman, tah kongkorong ejenggelang, yeuh acisna. Mah gera dangdos, tah hudak listikna. Mah di parfum, yeuh parfumna. Ibu deuk menta moal ka salaki lamun salaki nyadiakeun kupingkeun, Pak. Jadi lamun ibu barang penta ka salaki teh lantaran salaki teu mere wae. Heeh. Tah. Ka kuping rupina. Keun. Angges tong curhat di dieu. Ari sare hayang jeung nu seungit aya di mandian ku sabun ganu. Paingan dikeukeupan asa hees jeung domah garu. Lain salah ibu, salah salaki. Lantaran tugas salaki mah jujur, mere napako lahir jeung batin disimbolkeun dina beas ngawur ka pamajikan, ngawur lahir ku dunya, ngawur batin ku agama. Perhatikeun oge agamana ulah sakadar dunya. Abot nya mah jadi laki, Pak. Matak geus atuh urang kieu. Berat ibu. Beletuk ibu teh buat baeut jemedat jemedut. Tah bapak bijaksana tong ngamuk. Ieu mah pamajikan baeut teh baeut wae bagong. Eh. Atuh kalah kebeki ngadat. Kumaha ce pamajikan? Aduh bebengok maneh nyebut bagong berarti aing teh sabebeuting hees jeung jaluna. Akhirna anak jadi nunjuk, mama bagong, bapak bagong, ari abdi ditunjuk kuduan anak begu merenjang. Paingan rumah tangga jadi sesegrok. Ulah coba-coba bapak ngaluarkeun bahasa kotor. Ulah coba-coba bapak nengel. Ulah coba-coba nganyerikeun lahir. Heudeuh eta ku baeut wae. Bapak nu kudu sadar. Mungkin awak urang aya kasalahan. Moal aya haseup lamun eueuh seuneu. Ibu moal baeut lamun eueuh kakurangan disalaki. Heeh, Bu. Aduh, ibu-ibu kepro. Aduh. Tenang, Pak Kades. Sakedeung deui urang golepakeun. Paingan atuh pamajikan baeut berarti bapa nu kudu naluntik diri. Wawuh kana kakurangan sorangan, tempo padaringanna geus kosong bari beas teh mahal. Oh, meujeuh pamajikan baeut.
ditempo slop nageus coplok, oh meujeuh pamajikan baeud, ditempo litik nageus dicokelan ku bilik, oh meujeuh pamajikan baeud, ditempo budak nageus dekok tengahna, oh meujeuh pamajikan baeud, ditempo budak ngamuk wae hayang jajan bari teu boga duit, oh paingan pamajikan baeud. Lo tukang dagang, ibu ngalengot di jendela, regot-regot cai ciduh, oh hayang ngejajan meureun teu boga duit, bapak kudu surti pamajikan baeud teh eta pangabutuhna, cokot 1,5 juta, bikin kana leungeuna mahampura bapak, teu ditu ka dieu ukur mumara modalna sakadar cinta, rumah sa bapak nu salah, mamah buat baeud jemedat-jemedut bapak anu lepat, aya ieu teh kanggo jajan mamah jeung shopping. Dedetkeun kana sakuna, abdi yakin ibu keur baeud dibere duit langsung ngagabruk. Lain ta tadi. Ku ceramah kieu teh ibu-ibu kahayangna. God, yes, yes. Sadaya. Ibu buat baeud teh pasti matak lalaki mah hampura, wowog ekonomina, daek ihtiarna, pinter usahana. Naha aya anak batur anu kudu dibungahkeun saperti ngabungahkeun indung bapa ka anakna. Mangkaning ku indungna ku bapana geus dibikeun kana jadi minantu, kolotna geus lapur, jug nyai tuturkeun salaki maneh, deuk hirup beunghar, deuk sangsara. Kumaha cek salaki maneh? Leres, Pak. Mata kolotna ayeuna mah geus dibikeun kana jadi minantu, kumaha cek minantu? Watak lalaki kudu daek dina usaha. Saatok. Asli tah. Teu percaya. Watak diagurkeun tabeas. Dua di anu dua anu kudu ditalingakeun teh batin, berarti agama, kabutuhan agama. Lahir teu dahar saminggu, maot. Batin teu dipapatahan ku salaki, maot, maot batina. Watak nyegam ku dipapatahan teh. Tenang, Pak. Menang bapak ya. Cing atuh mah sare wae. Paduli teuing. Paeh tah hate. Mah mang nyuhkeun kopi. Yeh, usaha leutik. Paeh batin. Mata hakikatna nu ngaran salaki, agama nage kudu akur. Perhatikeun kasusah pamajikan, perhatikeun batin pamajikan. Pernah teu bieu dipangadankeun ku salaki? Sing balik ibu ulah ngerakun tuh kan tos ibu dipangadankeun ku salaki. Oh teu balik tidur aja bakalan silih sakar. Ayo kamari mah abdi di Sukabumi cing teh Pak pernah mangadankeun ka pamajikan abdi iraha pas pamajikan maot. Nah adana salatna zakatna saumna wuduna lain tugas ustad satapi tugas salaki Pak. Mah bapak adan heula sakedapan dekul engke teu subuh teh jang mumpung panganten anyar. Allahu akbar Allahu akbar keur panganten anyar lain keur ibu nu geus kolot kieu lain nu geus kolot majigana rada kagoh cobian engke nu geus kolot adan gigireun pamajikan Allahu akbar Allahu akbar kumaha teh pamajikan so ustad maneh mah ngadon pi omongeun ieu mah keur panganten. Panganten anyar pangantenan engke gugah sun kening. Salaki geur sarita keneng. Sun keningna. Nah, deuk peureum nu ditempo pamajikan, pas beuntage nu ditempo pamajikan, dihargaan ku pamajikan, bahagia. Ngan lamun keur bapa kagoh. Cobian engke ibu. Kumaha ceuk bapa? Aya pangabutuhnya. Matak ieu mah ceramah teh keur panganten. Lain kur emak lah. Emak mah nu baheula we nu ngajejek bujurna teh geuning. Komo duit leutik. Ibu geus kacai balawiri ngumah wadah nyeuseuh jeung segala rupa. Deh, cing beuteu berurah hayang sun kening. Nu aya ge hayang adagor we. Timpa salaki keur nangkuban pan langsung wayang bijil. Ngahudangkeun salaki kuat Gatot Gaca. Rok disinggapkeun. Rap si grab purwa dewa ngekerem eta deuk ngahudang geus lagi udang sia teh wah kacau tapi ka Gatot Gaca bijil timpah teh ceuk anak kacau iya mah keur panganten.
aburkeun lahir ku dunya, aburkeun batin ku agama. Wudhuna, salatna, zakatna, saumna, lain tugas ustad nu di masjid. Tugas salaki mapatahan ka pamajikan. Buukna ka ciri nu ditakon di akhirat adalah salakina. Matak ibu di jilbab gete artinya ibu tanya ah pasalaki. Ngan lamun ibu isuk dibuka tiung tuluy adujing, ajojing gering di jalan. Ajojing, ayo ayo ajojing. Tak ibu tanya ah pasalaki. Maruk mual ditanya masalah kepemimpinan di rumah tangga. Ditanya, saha anu bakal ditanya salaki. Matak ibu singnya ahnya pasalaki. Dua, nu diawurkeun teh es bonbon. Permen atuh. Permen. Ayo permen rasana manis asam asin ramen rasanya. Nano nano. Jang, rumah tangga teh pahitna peuheurna ladana hasilna bakal karasa. Tempo ayo nama rerenengan jika nu heueuh. Tungguan 2 tahun. Iyo korbana dah. Ayo nama bu. Mito hage 2 minggu teh usahanya ah kena. Gerat tuang. Bapak teh acan neda. 2 minggu teu usaha minantu angernya ah 7 tahun minantu teu usaha nyindiran ka hayam kur dedet kur dedet bener hayam barang lebok beki usaha tara bari gigireun minantu paingan isukna hayamna leungit naha dicekek ku minantuna boro-boro ibu urang anu ngomong hayang serius teh gua ah bae ah. Mata kambora pahit peuheur lada hasem bakal karampa. Ibu leres. Ayeuna ibu ngadoakeun panganten sing sakinah bawa da waromah manehna geus cariinul geus pasea. Nah, ngadoakeun batur bisa aya manehna cariinul geus pikir. Berarti hese sakinah mah wadah teh boro-boro ku budak anyar panganten ku urang ge nu geus. Heuh nya. Oh, ieu ge buktina ya aya. Pahit peuheur lada hasem rumah tangga bakal karampah. Matak sing karuat mental. Paingan kolot baheula karuat, rumah tangga dana mental karuat. Nu ayeuna hampura apa? Karurang kuat mental. Matak kitu we nya. Kacau. Sok awurkeun tabatin ku agama. Hayit peur lada hasil bakal karampah. Bobogohan jiga nu heueuh. Jeto titajong, ati-ati ya bebeb. Geus rumah tangga jatuh teh neuleu ta eta batu eta cokor parah pak kades meureun baheula keur bobogohan silih bonceng dina motor butut nepi ka monggok didorong ku duaan keur bobogohan rido we kusang leteuk teh geus rumah tangga motor mogok turun pan ibu panggeulana kana angkot aing mah ganti jeung aing oge ngaraku kali ya. Kerbobogohan ditanya kuat ngeuna. Kamu udah makan belum? Kumaha jawabanana? Ih, kamu romantis banget, perhatian. Yey. Coba geus rumah tangga, kamu udah makan belum? Beasna kirim. Berarti aya nilai beda, Pak. Heeh nya. Mata guguru mah tah, ti dieu tah guguru rumah tangga. Ieu kararuat. Ieu mah tuh anyar panganten wajar deuk silipikanya ge ayeuna. Tungguan 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Wallahu a'lam. Matak sing karuatnya. Sing kuat, Neng. Apaan judulna ge tarima abdi nikah. Tarima abdi nikah kaputi teh geus bapa nu wastana neng titik-titik kalayan ngemas kawin ku saperangkat alat salat ditambah artos 70 juta emas we 20 gram. Ngalamun mah bae naon we atuh. Ngaranna ge ngahayal. Kumaha cek panganten lelaki tarima abdi nikah kaputi teh bapa tuh tarima teh hobil tuh artinya narimakeun geulisna gorengna alus adatna tarimakeun da ayeuna atuh alus adat sateu ayeuna engke mah antosan ta ayeuna beberapa teukan tarumasa tuh teh anyar panganten mah aa bilih bade kulem ayeuna neng tos rada tunuh 7 tahun ibu lain lain gitu ngebecose kena tipi lalu jeung Persib aing token ku aing di usianana coba baheula keur bobogohan eueuh teh bahasa kitu teh heueuh nya
Tuh silih sundrungkeun seseureun ge maneh sareng nu kitu. Nyaho cenah maneh. Tarumasa eta. Geuleuh atuh. Parah. Naha mage jeung kitu? Keur bobogohan serba indah. Geus berumah tangga. Bih. Indah ti mana? Awak wae bakal robah. Mata ke rumah tangga hayang sakinah ulah karena gelis. Da gelis mah robah. Pakarusnya, lurusnya bakal robah. Mana nu baheula ngaku bentangna urang di teh mana? Mate Asep. Baheula mah bentangna di dia. Jang kades ge hayangeun ka emak. Mana nu sebut bentangna? Aduh, ngadar syukro wae geus tawehwot. Leungit, Pak. Batak robah, boga budak hiji, gumelis, gumelis keneh Pak Kades. Dua cumentil, tah tilu, pakusut. Opat, awut-awutan. Lima, pudeg-deg awak ngabukahan. Kasur nomor hiji, beak ku sorangan. Salaki, nalakup kana tabeng, da kaseretgeun. Dilegeg pan kumi, cuku salaki, gede-gede ting awak teh atuh. Kasigeung, belenyeng ka kantor desa. Ngayakeun senam, 2 tahun senam. Nah, da teu langsing kalah ke Bukit Meber. Naha, Bandungan nusuk senam, goyobon, comro, misro, liliwetan ongko. Coba salaki meotan, naha mikiran hutang urut saragam senam dah. Mata ke rumah tangga, mah judulnya ge tarimakeun, tarima abdi nikah. Deuk kituna, deuk kieuna, deuk goreng adatna, deuk alus adatna, wayahna tong dibeja-beja ka tatangga, batur moal ngarasakeun kana naon dirasa ku urang. Well. Ibu tong ngaduka susah ka tatangga, jelema anu resepeun pasti bakal ngomean, jelema nu ngebaeun pasti. Ceuk urang oge ulah kawin jeung nanagrahana. Jadi we kitu nya ngadalil wae. Mending jeung TNI. Ai ceuk urang teh nya mending jeung ustad. Jeung ustad mah dititah nyanggeun gelentong, "Umi, geura nyangu abi teu acan. Wios ah, urang puasa we, matak barbung awakna teh." Coba ke jeung TNI, TNI mah disiplin, panya. Disiplin. Lamun dititah nyanggu teh kudu make siap-siapan. Siap. Geura nyangu, siap. Gerah ka WC, siap. Nyapanya. Nah. Sabab patokan TNI jeung patokan ustad beda, Bro. Patokan ustad mah kudu lentong, patokan TNI mah hampura lentong-lentong teuing mah dilerek batur. Ibarat polisi lebay mah nya nembak penjahat. Au, tewat, tewat ada. Polisi mah kudu tegas, TNI ge kudu tegas. Talamun ustad entong, kudu lentong, matak sabar we. Kajian disuguhan sanggari, ah sabar we. Matak sok neng tah, rumah tangga mah talung jeung mana tah? Talungnya ustad nya. Kitu jeung ustad nya. Mi kuleun. Hayu abi. Eueuh, TNI mah uhunya abi. Geras sare, siap. Kajen teu tunuh, dipereumkeun we siap teu kana. Teu kuat euy. Naha, tugasna beda, karakterna beda, ketentuan ge beda. Sebab TNI mah gaduh saptamarga banyak. Pami polisi gaduh catur prasetya. Lamun ustad, ustad mah gaduh lentong. Matak maca undang-undang ku TNI nyiapkeun bendera ku polisi. Kobada! Sangsaka merah putih. Hormat! Rok! Rok! Mun jadi polisi kapake dah. Karena hohoak lah. Tah maca undang-undang mah TNI. Undang-undang Dasar Negara Republik Indonesia. Tahun 1900 ceuk urang asa teu hohoak dah. Tahun. Da budak masawan teh. Maka undang-undang tong dibaca ku ustad. Lamun ku ustad mah maca undang-undang jadi kacau. Unang. Unang. Kurumoy unang RT bari mau proposal masjid deh. Ah.
Tah kiai mah bagian ngadoa. Doakeun para pahlawan kota wasul sapatos pun bapak tadi. Nya. Presiden Soekarno Al-Fatihah. Muhammad Hatta Al-Fatihah. Muhammad Toha Al-Fatihah. Ki Haji Zainal Mustafa Al-Fatihah. Ai pahlawan sa Indonesia teh ribuan. Kudu haben dikiriman dua poe atau upacara teu angeus teu. Batur mah geus baralik. Jadi aya karakter nu beda, batak rumah tangga jujur, lain karena geulis, jang geulis mah relatif. Kudu karena naon? Ulah karena geulis, ulah karena harta. Tapi kudu karena agama. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Allah deuk mereka alusan rumah tangga, lamun duanana surti ngartina agama, bakal nyaho kewajiban pamajikan ka salaki, bakal apal kewajiban salaki ka pamajikan. Di dinya ketentuanana kakara sakinah datang. Salaki wangsul usaha, pamajikan nu saleh mah teu da lain ngablu. Unengna ngablu. Ulin. Abdi keur nerangkeun istri solehnya, lain nerangkeun ibu lain. Salaki balik usaha teh, pemajikan soleh mah, lain eueudi imah lain. Lain. Nyamel atos, nyangu atos, masak atos, dangdos atos, ibak atos. Salaki datang teh, aduh samut. Gening bapak sumpi. Rengkuh, lain wakaseuri. Rengkuh ya. Gening bapak sumpi. Nyak mah. Gek diuk nebang baru pencetan heula cokot sampeana kana ping-ping ibukeun diangkat kuat alolohok kaciri tara kituna teh da laan sapatuna porosotkeun kaos kakina ulah coba-coba ibu nyebut nyeh bau tarasi naikkan duitna beuki ngeus dilaan sapatuna cokot cai keun bae tong make gula bikeun ka pamajikan. Bapana gula teh cai teh hampura teu ngangge gula. Rumah tangga leutik lah teu kebeda gula-gula acak. Suruput ku salaki diinum kuat jiga nu kareueut. Ternyata nu amis lain gulana. Naon atuh nu amis teh budi ibu nalika nyuguhan salakina. Well, pisan di mah pisan. Beres kitu cekelan leungeun salaki, aa bilih bade ibak teu acan netepan. Bawa ka toilet. Bagaikan raja. Pepelihan atuh ku batur diledek atuh ku pamajikan-pamajikan diangkat daraja. Lainnya mah ku batur dihina ku pamajikan diledek. Ah, bingung panya biheun betah cicing di imah teh. Naha nu gara lo kabeh geuning. Angkat darajat salaki ku abdi, bapa mah dihargaanana. Leos ka cai bilih bapa ta ieu sabuna, ieu odolna, ieu sikatna, ieu bapa anukna mangga ibak heula emak mah bade ka dapur we masak. Dakuul ibu masak nya nasi goreng nu eueuh deungeunna teh geuning. Beres mandi, soloyong ibu kahareup. Bapak ieu sarungna, ieu kokona, ieu kopeahna. Bilih bapak teu acan netepan, kebutkeun sajadahna. Mangga bapak netepan heula, tekul salaki salat. Kuliwat ibu kahareup beres salat teh. Nyuuh nalahunan salaki. Ah teuing ah cicing ah. Nya nadal laki mah tadi eueuh nu ngalawanna, ari palebah awewe. Yeay. Juga hayangan balik kitu. Nyuuh nalahunan salaki bapana. Abdi ngaragap angan sorangan, bapak teh abdi, abdi teh bapak, susah abdi, bingung bapak, bingung abdi. Hapunten ti luhur susah peramut ti handap sahibah dampal, abdi teh acan bisa bebela kanu jadi salaki, can bisa ngabungah kanu jadi salaki. Hapunten, hapunten pisan, di dieu pa terjadi bayi tijana ti rumahku adalah surgaku, padahal imah nama butut dahar teh jeung deungeunna tapi jarak jang awakna. Naha pamajikan ngageunahkeun kana hate salakina. Nyuuh. Nanda di tempat-tempat teh, te, Pak Ustad punten ya ceramah teh jeroting, nah jeroting, dah awah nuk itu di dia teh awah, ayo oke okay, rentang-rentang salaki datang teh, menang duit teh, kalau menit mah eta merek mata, cek salaki teh boro-boro, aduh, nanti sadar Senin Bang Emo, Selasa MBK, Rebo PNPM, nya cek orangnya jeung surak, kalau menit beres ibu teh sasalaman bapana urang neda sasarengan da mangga teh acan neda bawa ka dapur ibu keun bae tong make kursi lah dihanape dina samaksa heulai bala-bala dua siki kurupuk dua siki cengek jalujuran dua siki tapi tempo huap salaki segede peureup lop lop
kuat jika nungenah, ternyata nungenah nak ada haran tegening lain dengena, tapi nungenah nada har tegening budi ibu kasalaki ngena hate nak, pak lurus pak, tak ini cek bapak, kadenge, denge kun, sok pak ibu gak dendam mas sok, kajen daging ayam dibikin, sate dibikin, ari ibu mau cobrot wae mah tengena, usaha lotik. Barang lebok hayang daging serok sugan mah moal asup karena beteng-beteng acan sama tikoroga yang ongkek pak leres pak kun abdi ngawakilan lelaki lah artinya salaki jeung pemajikan wawuh karena kewajiban masing-masing maka terjadi sakinah mawadah warohmah dua tilu sampai oi oh jadi di dimana lo mau capete oot datang abdi mau capete uren pak oh jadi di dimana mau capete oot yai aneh oh beda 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 budaya merenya oh jadi lo mau capete oot jadi datang abdi mau capek uren ibarat pak kades ah capek cana jadi kades teh uren talamun pak ustad ah ripuh cana jadi ustad teh uren ibu hirup tegening capek di dunia teh balik ke akhirat. Mata hirup tong lobang ngeluh, jalani nu aya, syukuri nu aya, nikmati nu aya, bersyukur ka Allah Ta'ala, beres. Bu, nu katilu, latak dob, temenang gede amok lalaki. Nau, latak dob, lalaki mah temenang gede amok. Nah, deh, iya teh ibu-ibu teh sakieu lalucu na. Bijiana ge tina tulang rusuk. Lamun disentak jeble. Lamun diantep bingkeng. Sing bijak bapak teh kudu pinter ngolokna. Sabab bapak-bapak hampura pak bupati bisa diplomasi. Urang nyengareupan kades bisa ngawangkong. Tapi nalika bapak boga kesalahan ngawangkong jeung ibu-ibu moal mampu. Leres pak kades. Pak kades ngawangkong jeung camat pinter. Ngawangkong jeung bupati pinter. Boga we kesalahan hareupeun si ibu. Iwal kuring kitu teu kitu. Nah, ari pangeresa ajengan ulah dibongkar. Benar. Mangkontet sarua. Keur nga MC-an mah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sumping saram sempuring kontet gru. Nah, dari imana mah ngerumpuyuk atuh hareupeun pamajikan. Jadi ternyata pak, nu paling kuat adalah mama. Hei ibu-ibu, hese dilawan. Dilawan sameter itu kalahkah tilu meter. Matak lalaki mah, lah kudu ngusap dada, latak do, tong gede amak. Wayahna we narimakeun, kajeun urang bener pak, da hareupeun ibu-ibu, yai. Kudue teh ai tadi jeung saha ngabonceng saha mitoha deh maknya mitoha bucrang curiga tapi alus pamajikan galak cemburuan teh alus sirinanya ah tapi urang ibu ge tong kitu-kitu teh euing atuh dicape kana hate tuh latak dog tong gede ame anggur lalaki mah kudu landung kandungan lahir Aisyah teu kana urang bagian ngais lalaki tah nu kaopat sobirin sing salaban sebab jeung ngareupan rumah tangga teh antara aya jeung eueuh keur aya aya keur eueuh tukang son ulah sombong teuing ayeuna loba nabeuh antosan sapar eueuh nu hajat pan heh tah ayeuna gugunuh keur bulan sapar mangkon teh ayeuna di dieu isuk ka Karawang euy ka Tasik nabeuh Iting Ade Astrid Dadan Sunanar Sunaria heh artis unggul teh nararabuh ayeuna da sapar mah ngahewat kabeh sarua urang oge pak matak bulan sapar mah ah lewos ka tetangga cing teh mang geura deuk hajat lancan aya naon teu kuat cing teh aduh hayang ceramah asa ngacai matak di rumah ayeuna keur aya heh pek syukuran hiji waktu eueuh sing sabar sabab rumah tangga mah antara aya jeung eueuh keur aya kudu syukur keur eueuh kudu sabar. Pamajikan dibere keur aya mah 10 juta dibikin kabeh.
Tah mah 10 juta. Ibu-ibu atuh ngalonyengna di bere gede. Ho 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 ho. Pelebah bere karena sok pa 500.000 dan nyindiran. Komo pelebah teh di bere lewe hareupun habu. Meni kikil kiting hirup teh. Si eta teu sadar karena 10 juta ge pernah dibikeun. Tuh, tepisan-pisan nyindiran ibu demi Allah teh. Nanteuing katincakeun ku sararea. Ting atuh rada tobat tina duit teh atuh lah. Tapi kata insap-insap tina duit teh. Duit teh lain sagala-gala, ngan sagala-gala butuh. Nah, kitu. Rata-rata jalma usaha yang nganawa. Nah, dari abdi ceramah tuluy itu dibayar anger kudu datang. Pan amal gitu. Aya amal teh ulah keur urang wungkul bagi-bagi sararea atuh. Pak Kades amalna ku tanda tangan nyeun kebijakan. Bapak TNI amalna ngajaga negara supaya aman bisi aya musuh di luar. Bapak polisi ngajaga negara supaya aman bisi aya musuh di jero. Ustad dakwahna ku ceramah di masjid nganturkeun manusia supaya darai ka masjid. Ibu-ibu dakwahna ngajak hayu urang ngaos, hayu urang ta eta dakwah. Jadi dakwah teh kabeh. Buka des dakwahna ku ngawidian. Ka mana bapak? Sambutan di mana? Di nu hajat mangkaning tilu. Wih tabu surat tabu satu. Ta ibu teh rido dakwah keur ibu. Teuing urang. Nya dakwah teh ternyata loba. Situ percaya pe darah dakwah ku sarareta. Ini ibu-ibu mustami ieu dakwahna kunaon? Ku ngarasa betah dina pangajian dina majelis itu dakwah. Di dia aya rutinan, aya Pak Ustad, aya Pak Kiai, sok ibu hadiran. Sing leubeut leuwih ti kieu. Lain pedah aya Ustad di luar rabong. Aya Ustad setempat disebut si Kukut meni hoream aduh. Tong sok kitu, Bu. Tong sok pilihan teuing hirup teh. Tong pipilih milih nu leuwih keceplak meunangkeun nu teuing. Sok mun di dia aya rutinan kudu leuwih ti sakieu hadir teh. Sabab kuring mah datang ka deui hiji di ulem, kadua di ongkosan. Tapi Pak Ustad setempat mulyana luar biasa. Nu ngadirikeun majelis taklim, Ustad setempat, ibu gering menta doa ka saha? Ka Ustad setempat, budak maot nu tahlil saha? Ustad setempat, berarti nu kuli hargaan malah nu jauh, nu deket. Bener. Nuhun, bah, nuhun. Tah kadua nu kuli hargaan saha? Hancip. Nah, maka jeung hancip. Hancip teh kepanjang tanganan dari TNI dan polisi, maka tingkat RT disebut hancip. Maka zaman Presiden Soeharto aya disebut Siskamling, sistem keamanan lingkungan. Saha nu tanggung jawab? Hancip. Aya urang hancip sok diledeknya. Tanggal 17 Agustus PBB pasukan baris berbaris ke masjid ibu. Aduh, tentara durakati inung. Ngaraku sok, ngaraku. Lamun eueuh hancip RT cantang tuka bantu. Tingkat desa aya bapak babinmas babinsa. Tingkat kecamatan aya, tingkat di luhur ge aya poli jeung TNI. Leres, Pak. Heueuh ta tingkat RT ge aya saha? Tapi si dieu bae apa hancip, abdi urang ngahormat lagi teh. Mana deh? Hargaan teh tong nu jauh, nu deket. Matak salaki jeung pamajikan ge hargaan teh lain nu jauh. Tah salaki sorangan. Bener. Tah eta sobirin sing salaba. Nu kalima birul walidain sing hade ka inung sing hade ka nu jadi bapa. Naha inung nu ngandung bapa nu ngayuga. Kikilan teh lain modal leutik, modal badan. Konca ge ayeuna teh geus 40.000 bari eusina teh mih 5, botan hiji, nog 3, minyak saparapat. Tah eta teh konca 40. Mata ke ku abdi ditempohnya nu sabaraha hayang mah. Jadi lamun konca 40 minimal merete 50. Jadi untung 10. Lamun mere 25, talamun parang abdi hajat, hay konca 40 nu mere 25. Deuk dicopot deui mihna 3 abdi. Oh, atuh da. Ieu teh jasa kolot, background di kieu-kieu. Mata Bapak Hajat teh nu mana teh, Pak? Mana? Pak Hajat. Pak Hajat loba duitna. Pak, Pak Hajat loba teh duitna. Loba mata hajat ge, tapi nahanya kurang beragnya. Nah, sabab loba duit
isuk gigis lo bayarinan. Ibu pan tebaroga duit tapi nah beberak katakan. Mikiran naon sok ibu. Tuang tinggal am, ceramah tinggal ngadengi, si iting tinggal lalajo. Mikiran naon sok ibu. Tapi bapak hajat loba duit ge pak anger, loba kebingungna. Matak tong hayang loba duit. Loba duit jelema bakal loba kabingungna. Nah, loba kahayang tina eta duit. Tempo jelema teu gablek duit, teu aya kahayang, da teu boga. Aya nu teu boga duit, hayang mobil, henteu. Nah. Teu boga keur bensin-bensin aja. Tapi nu beunghar pa hayang gunta ganti mobilna, paingan bingung saumur-umur, da melaan teuing kahayang. Sing hade ka indung, sing hade ka nu jadi bapa. Indung tungul rahayu, bapa tangkalna darajat. Matak neng ABG lamun deuk alus ka nu jadi polot, ayeuna mumpang mumpung keur aya. Suatu saat urang bakal keueung ditinggalkeun ku indung, ditinggalkeun ku bapa. Baheula mah urang boga hutang nyarane ka kolot-kolot nu mang bayarkeun. Baheula mah urang boga masalah nyarita ka kolot-kolot anu jadi solusi masalah urang. Coba ayeuna indung geus eueuh bapa geus eueuh boga masalah dileg-leg ku sorangan. Sadengger urang can siap jadi gantina kolot. Nya ah. Matak doa anu paling mujarab, doa paling matih adalah doa indung jeung doa bapa. Matak ieu neng-neng ieu tanggal 22 diperingati hari ibu, ulah sakadar dipoto jeung kolot, make jeung status sayang memeh, aing mah wadah tara geus sok. Itu indungna bari nyiwit ka anakna, dengekeun cenah teh. Ajeuk anakna teh ya mamah ibarat kitu. Indung bapak, matak minta doa mah ulah kanu jauh. Pek minta doa mah ka indung ka bapak. Nah, sabab urang bisa kieu teh lantaran aya doa indung, aya doa bapak. Suksesna bapak pakade sukses aya nu ceurik tengah peuting saha kolot urang. Bapak TNI jadinya TNI, saha eta nu berjuangna di tukang. Sepuh urang, sim kuring bisa kieu, saha nu ceurik tengah peuting kolot kuring. Anak dihina, diledek, dicaci, ngalawan, teu sanggup, akhirna ngadoa muntang saraya Gusti, mulyakeun pun anak, Gusti sehatkeun pun anak, Gusti ageungkeun milik pun anak. Kitu pan kolot mah, tah ieu teh pang ijabah kolot pa sebenarnya mah. Lain doa urang-urang teuing, doa kolot nu baheula anu tengah peuting nyegruk ceurik dina sajadah, tah ieu hasilna. Bapa sukses, bapa maju, ibu maju, kuring bisa kieu demi Allah, lain karena doa kuring. Bisa jadi ieu adalah doa indung jeung bapa kuring. Mata budak nu hade adalah budak nu teu weleh ngahargaan jeung ngahormat kanu jadi indung bapa. Baheula urang menta duit ka kolot-kolot teu mere lantaran kolot teu boga. Suatu saat ibu geus boga duit hayang mere ka kolot, ibu ceurik. Naha kolotna geus eueuh, geus ku padung rap ku lemah ka turuban taneuh beureum ngoceak maratan jaga, ngajerit maratan langit ukul tutungul anu ngajentul di luhur kubur. Matak mumpang meumpeung indung aya bapa aya, tanya ka hayangna naon karesepna, serenkeun ku anakna, maka Allah nu bakal ngajamin rezeki anak-anakna. Bapa baheula hoyong tuang dihuapan ku kolot, di bajuan ku kolot, di mandian ku kolot. Ayeuna kolot urang geus rada pikun, saha nu ngaibahkan, saha nu ngahuapan, anak kudu naon. Matak ulah pernah ibu mun urang hirup jeung kolot, ulah pernah ngarasula ka kolot. Naon sababna? Urang ge baheula ngarepotkeun. Keur leutik ngajengkelkeun, iseut gede ngeselkeun. Heu ieu tah. Ieu teh kabeh oge kitu teh. Keuleutik ngajengkelkeun, iseut gede ngeselkeun. Urang gering, kolot milu gering, urang susah, kolot milu susah, malahan kolot keur sakarat, nu ditanya lain harta, nu ditanya lain bana, tapi pok kolot nyarita kamarana anak, hayang tepung babarengan bisi ieu panungtungan nya anda. Artina dina hate kolot teh nu diinget teh anak, lain hartana, lain banana, tapi nu diinget-inget teh adalah anak. Datang Idul Fitri, budak teh biasana sok ngumpul ngariung, eueuh we hiji daneng teleng atuh eta kolot tatanya, ka mana lanceuk maneh teu hadir, buah-buah teu bogaeun ongkos kirim atuh kumane. Lol motor ditempo, lol mobil ditempo, nyeun kadaharan disesakeun, dua poe, tilu poe, kolot teu anak teu datang-datang, nyurucut cai panon kolot hayang tepung ejeng anak, ulah nepi ka kitu. Namun kolot rindu ka anak, geuwat tepungan anak ka kolot. Mata ujang nya geus rumah tangga, jadwalkeun ku hidep nepungan indung jeung bapa, sabab urang gering kolot aya gigireun, urang di rumah sakit kolot anu miara. Nah poe ayeuna loba kolot gering urang ngadon acuh. Nyaan. Nah, ngusan lah, geus jam 11. Hah? Hayang keneh.
Oh, ceramah tidak anggap dahareun gitu. Nya bapak hayang ganengan urang nu hayang dahar. Wilujeng ah ka ibu bapak, oh sapanjang ceramah, oh geuning eta kumaha sau. Aduh. Kakara sapanjang ceramah kuat narol gitu. Sing sarehat ibunya. Abi ibu terang sim kuring. Saha? Oh na nagerhana lamun di Sunda, mun di Jawa jadi nogor hono. Dan bae aya geus wawuh mah. Akrab, wawuh. Anggap abdi teh mun Pak Ustad di dieu ka abdi anggap murid. Lamun Pak Kades ka abdi heudeuh sidik urang mah tetangga cimong jeung manyaran nya. Tinggal si ibu murid ibu ieu teh tetangga ibu. Atau nu hajat anggap ku abdi teh lanceuk, tah ieu nu panganten teh dianggap ku abdi abdi. Ibu bapa teh dianggap dulur, matak ngaran-ngaran jeung dulur, abdi bade mungkar bade enggeusan, wayahna jeung dulur mah gering kudu silih longok, susah kudu silih talang, bingung kudu silih tulung, tah ayeuna abdi rek widi bade pamitan, wayahna bahanan da jeung dulur lah. Jeung dulur. Bade ku bapa. Ah, ayun-ayun ulangkung. Kan ku abdi urang panggil. Anu terakhir, kanggo acara doa. Sim kuring nyangakeun ka pun lanceuk. Mangga. Atuh nuhun ti sim kuring sakitu. Billahi fisabilil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulah ka bubar, teu acan ngadoa. Mangga, Pak. Lajeng kan cukup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wal akhirin. Wassalamu radhiyallahu ta'ala an sadatina wa ashabi sayyidina Rasulillah ajmain amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sulthanik. اللهم صل صلاة تنجينا بها من جميع الأخوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا به عندك أعلى الدرجات وتبلغنا